Perkenalkan nama saya Ali. Ali teh. Robert. Kenalkan nama saya Goni. Teh. Ulah Aduh, subrek. Ya, sebanyak-banyaknya. Oke. Amun teu ko ini jejak. Aduh, gerah. Aduh, yuk macuran kau ya. Nanon rokok kopi Aduh, biaya lo bakene. Paculeun. Aduh. Itu aja melak dangder, ieu melak kumbili, ieu melak kan ya mantang, mujuna ya, boys. Paculan lah melang supaya mah. Tuh. Jasa ya di imah. Oh naon? Dipret-pret naonnya ieu nya? Manuk itu, aya manuk eueuh ya. Mananya? Oh manuk ieu. Mana manuknya? Tuh, hadilah. Coba. Tuh, manuk eueuh ieu. Ih, itu cahaya, jelema. Bilang we kuing ya. Aduh, canggih aing. Usaha aing pelebet yo. Coba. Saya pelebet aing. Budak imah meureun. Aing pelebet di jasa jeung batu gede jasa yuk. Untung tekan hulu aing yuk. Wah ieu nya. Ngalunya mun teh budak, sel-sel teh ini budak. Duh, eta tekan di kena huluna. Kunaon kena awakna nya, bingung ya. Pelebet di beng kitu nya. Pelebet di nya. Paes ya tak kena huluna sa, botak-botak huluna dia tak. Untung eta teh paes ya hulu teh. Pitak-pitak ya. Nyemput di lain lah. Aduh, nya budak. Haram jadah meureun teh budak ka pangsi mah ku aing. Sai budaknya. Ayang kawin, win. Ayang kawin. Aduh, kayak emang geus lah orang ngelikan lauk bae ya, kampis mah geus mawa ya orang. Iya, ngising ya, naon ya tadi? Kosmetis. Dah ngising heula lah. Udah ini mah, kudu gerani mah. Ngeri biasa iya mah. Ngeri. Nggak bau. Bosnya kadang-dong. Beringit lah. Haram jadah ya budak. Dua kali sana yo aing. Di pelebet ulah aing sebenjol. Jadi kan aku aing lah. Cuman meureunna. Jadah eta budak. Kita ieu meureun tah budak tah eueuh oyagan. Wangi ku aing tok-tokan dia lah. Ayo yo aing yo. Lumayan teh ngebuk budak mah ya tadi mah betet aing. Sel-sel teh dia budak aing. Udah aing rugi aing benjol yo. Aduh. Iya budak yo. Duh. Sangka eta mah si Robert jeung si Goni. Kok ribut gitu naon ya? Bukan aing nu eta tadi malebet.
Baru nyaut ya. Coba tong lah. Ada budak, ada ribut. Tolong. Siap, itu nyaut tuh budak. Cekali. Aduh, cekali. Woi. Ya. Woi, kabur. Kemana? Wah, ale. Sia bukan aing penaon sia tega amat. Ih, aing untung mang urang mah. Sia ngerti yo. Goblok meureun. Aduh. Sia. Woi, di dieu. Sekali itu aing tadi pelebetan. Ayo, aing benjol. Tadi aing tuh pelebetan deui. Bisa gitu sih. Wah, aing pendidikan terus. Aing nyana. Oh, nyana tadi udah muda enggak dia. Kumaha ieu nyeput bae. Kumaha tuh ya. Situ gini. Ih, kemana budak ieu dah? Kita budak kumaha? Bae. Itu paeh meureun tempat digebukun. Kuku sia teu kumaha. Tadi aing lompat ka dieu, lompat. Kumaha atuh nya nya? Ai, ke kanan siang kayu urang. Urang bingung. Saya jelema sia urang. Tadi nolong mah cuma mabur ieu. Ya ieu sia naon yo? Saya ketapal aja naon yo? Tadi aing jeung ngajailan jelema di kebon, baju plebet bae. Pake ieu. Karena huluna pitak meureun. Berarti sia meureunnya. Emang sih aing tadi mah nu mepet. Oh sia yo nya. Aduh. Sianya lu njak sianya. Aduh sianya. Wah, aduh. Iya ya nu bukan itu tadinya. Lain urang. Si Goni tadi ngebukan sia mah. Tadi diruyuk aing nolongan sia. Oh si Goni. Oh si sia, ngebukan aing itu. Itu nyana enggak udah ketapela. Udah kita nyana. Udah kieu nyana enggak jebret urang benjol. Cangkeng segala nyana. Berarti gara-gara nyana ya. Paling ngebuka aing di ditu sih nya. Udah ngomong. Woi, gede, aing gebuk sia ya.